sanes bade sombong, sanes bade ria, tapi ngalaksanakeun parentah Allah at-tahadduthu bi ni'matillahi syukrun wa tarkuha kufrun. Nyarioskeun kana nikmat eta teh syukur. Nikmat luar biasa rek jadi tamuna Allah. Rek jadi duyufullah. Di Lampung katingali kapilih ku Allah mana calon-calon duyufullah tahun ieu. Luar biasa nikmat anu kacida. Pangaatuh kikir anteh sejak ibadah ka Allah bewara kasadayana dunian dikumpulkan tamangga dikumpulkan rek naon bade sejak pamitan sabab idza kharaja ahadukum falyuwaddi ikhwanahu. Di mana-mana salah sahiji ti aranjeun kabeh rek kaluar ti lembur maka fal yuwaddi ikhwanahu kudu muadaah kudu pamitan heula ka dulur-dulur. Tujuanana hiji eta sim kuring ngadugikeun naon anu sok didugikeun ku emak ka calon duyufullah. Nu kahiji seja bewara tahadus bin ni'mah urang musumpingna ibu khalus surur dua-duana eta jadi ibadah. Amin. Ibu hadirin rahimakumullah, teteh, ibu bapak, mak sok ngadugikeun aya niat ka Mekah, aya niat haji. Niat haji mangke upami ieu gelombang pertama biasana ka Madinah heula nyandakna bade haji iprod mangga mung lami ngantosanana bade haji rata-rata haji tamatu. Aya niat haji engke, niat haji mah di ditu di Mekah tanggal 8 haji. Ari hajian mah henteu 40 dinten. Minimalna 5 dinten upami nafar awal, 6 dinten upami nafar awal, 7 dinten upami nafar sani. Kirang langkung sareng perjalanan 8 dinten teh. Tanggal 8 urang niat di Mekah nawaitul hajja. Ari niat haji di Mekah da urangna entos aya di Mekah kitu nya. Upami anu ifrod mah upami anu bade ifrod maka niatna ti Jeddah keneh biasana eta gelombang kedua. Nah, tidinya sabada niat haji urang diberangkatkeun ka Arafah di tanggal 8 keneh teh. Di Arafah urang ngalaksanakeun wukuf waktuna di tanggal 8 bulan haji ba'da zuhur. Sunat ngumpulkeun antara beurang jeung peuting. Biasana can waka angkat ka Muzdalifah lamun can maghrib. Diberangkatkeun ba'da maghrib sakloter sakloter sarombongan sarombongan ke urang dikumpulkeun naik bis malaman tanggal 10 menuju mabit di Muzdalifah. Mabit di Muzdalifah waktuna dina setengah peuting anu akhir berarti ti jam 12 kaditu. Maka can waka diberangkatkeun nya oge jam 8 geus dugi ka Muzdalifah. Sabada di Muzdalifah mabit urang mulung batu kanggo nenggor ke jumroh. Sabada di Muzdalifah urang diantirkeun deui ka Mina kapang balangan nu ditenggorna hiji nyaeta jumratul aqobah wungkul dina peutingan eta.
Sabang da kitu aya anu sok langsung tawaf ifadah, aya anu uih deui ka perkemahan, nyaeta di Mina. Urang tuturkeun we kumaha pembimbingnya teh nya. Sabang da kitu beres Jumratul Aqabah maka tahallul awal. Teu acan tahallul sani. Maka kanggo pameget tiasa nganggo acuk biasa sabada tahallul awal. Kaping 11 ngalaksanakeun tawaf ifadah biasana. Ayan kaping 12 na kumaha pembimbingna teh. Aya kawajiban dina tanggal 11, 12, 13 kada aya rukun aya kawajiban dina haji. Kawajiban dina tanggal 11 mah nenggor jumroh ula usto Aqabah. Biasana eta digilir waktuna. Aya anu bada asar, aya anu bada duhur. Tanggal 12 ula usto Aqabah. Upami bade nyandak nafar awal tanggal 13 tos kembali ka Mekah tekenging aya di Mina. Upami bade nyandak nafar sani maka tanggal 13 nenggor deui. Sabada kitu kumaha tawaf ifadah sa'i beres ngalaksanakeun ibadah haji tah ngan sakitu-kitu na ibadah haji. Ari urang berangkat di ayeuna kaping 24. Bade naon di witu pangna ku emak sok dibagi. Aya niat haji anu nembe niat haji mah. Aya deui niat ka Mekah kirang lampung 17 niat ka Mekah. Diniatan ti ayeuna keneh da niat haji mah ulah ti Indonesia. Niatan ti ayeuna keneh hiji abdi angkat ka tanah suci sejak ngalaksanakeun panggilan Allah. Dua, bade sejak ngalaksanakeun ibadah haji. Tilu, bade sejak ngalaksanakeun umroh. Haji mana nembe? Umroh mah emak osok pepejehna teh ulah kurang ti 7 minimalna. Nu hiji umroh wajib anu genep deui mah saur katerangan 3 kali umroh sami sareng sekali haji. Pangna atuh sakali berangkat hajian teh kudu meunang 3 kali haji. Mana 3 kali haji? Hiji hajian dina waktuna, 2-3 kali umroh sabanding jeung sakali haji. Maka lamun genep kali umroh sabanding jeung 2 kali haji, meunang 3 kali hajian anu sakali umroh eta mah umroh wajib. Pangna sing kapapae teh mikot di mana wae di Hudaybiyah kedah nyobian di Ja'ronah kantenan eta mah ageung pisan. Cenah teh kumaha tebih teuing anu biasa we di Masjid Siti Aisyah Masjid Tan'im. Moal sieun ieu ari sareng mah. Sabada kitu nomber salajengna abdi niat ka Mekah bade nyeurkeun tawaf sing seueur tawaf sunat. Kedah diniatan ti dieu keneh ari kana kasayang. Salajengna abdi ka Mekah bade niat ningali Ka'bah. Ari kitu kumaha? Neuteup Ka'bah ningali kana Ka'bah bari calik di masjid dinu iuh. Ningali kana Ka'bah eta teh mangrupakeun ibadah. An-nadru ilal baiti ibadatun. Ari ningali kana Ka'bah eta teh ibadah. Allah nurunkeun 120 rahmat tiap poena. Dibagi-bagi pikeun jalma anu tawaf, pikeun jalma anu salat, pikeun jalma anu neuteup Ka'bah. 60 pikeun jalma anu tawaf, 40 pikeun jalma anu salat, 20 pikeun jalma anu ningali Ka'bah. Urang ka Masjidil Haram tawaf sunat tuluy salat
hadzal baita tasyrifan wa ta'ziman wa takriman. Mun teras diteteup Ka'bah eta kenging 20 rahmat, maka atuh urang kenging 120 rahmat. Dilihatan ti ayeuna. Nomor salajengna, abdi ka tanah suci bade niat ngaleueut cai Zamzam. Ari ngaleueut cai Zamzam mah sunatna bari tatih madep ka Ka'bah. Bari ngadua, Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan wa syifa'an min kulli da'in wa saqomin. Ngaleueut teu kenging kieu teh ari ngaleueut cai Zamzam. Leguk-leguk teu kenging. Tapi ngaleueut cai Zamzam maksud nya pertoskeun sapertos kieu. Sargot. Teu kenging leguk-leguk sargot. Niat deui bade nyumpingan makom ijabah. Mana wae makom ijabah? Pada pokona sakuriling Ka'bah eta makom ijabah. Tapi masuk menegaskan, Neng kahade, antara rukun Yaman jeung Hajar Aswad. Timimiti Ka'bah dijieun nepi ka ayeuna, bahkan nepi ka poe kiamah, Allah nyimpen 70.000 malaikat. Panganalika bismillahi Allahu akbar, singkarasa urang sasaliman jeung 70.000 malaikat. Ulah kieu bismillahi Allahu akbar, bismillahi Allahu akbar, tapi singkarasa mah masuk nyaurkeunna teh cenah sing rada dikieukeun, ulah dilempengkeun teuing bismillahi Allahu akbar. Bismillahi Allahu akbar. Kecukup. Antara kana Hajar Aswad. Engke di antara rukun Yaman jeung Hajar Aswad, maka doa di dinya pentak sakabeh doa. Naon pangna atuh tahadus bin ni'mah, mak putrana sadayana tos ka Mekah ayeuna ngeureuyeuh incuna di dinya. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna ma'al abrar. Ya Aziz, ya Ghafar, ya Rabbal alamin. Sebatan putra hiji-hiji didinya. Ya Allah, pun anak neng wapak sing dugi ka ieu tempat kanggo ngalaksanakeun ibadah haji sareng umroh. Ya Allah, pun anak nami anu sing tiasa ka ieu tempat kanggo ngalaksanakeun ibadah haji jeung umroh. Ulah bosen teh. Da sigan ucaket padahal eta teh lami kupas sedek-sedek. Maka sebatan hiji-hiji putra didinya ibu bapak supaya tiasa ngalaksanakeun ibadah haji sareng umroh. Salajengna bade naon deui urang ka Mekah, bade ziarah ka makom kulawargi Nabi anu aya di Madinah. Bade naon deui urang, bade ziarah ka makom Rasul di Madinah. Mudah-mudahan urang sadayana sing tiasa, amin. Nomor salajengna bade naon deui ka Mekah, bade ningali tapak perjuangan Rasul sareng para sahabat. Pernah ke ayah ziarah-ziarah ke tempat anu bersejarah. Kita teh kedah diniata. Hayu ayeuna urang ka Jabal Nur. Ah, pirage kadinya gunung. Di Lampung ge loba naon? Gunung, gunung mah kitu-kitu kene. Eta teh tempat anu bersejarah. Upami kiat, mudah-mudahan kiat naik ka luhur. Abdi sok naik ka luhur sareng pun lanceuk kamari umroh naik ka luhur da emak sok kieu. Neng, engke di luhur aya babalongan. Di dinya penta ilmu waduni. Fa ya Rabbi alimni uluman laduniyan wa ya Rabbi alhimni asrarur rabbaniyan. Jelas nama dukan-dukanan. Abdi sarang pun lancip oge okay. Ieu sigana, ieu sigana kan aya we siga babalongan.
naik mudah-mudahan kiat. Bade ningali tapak perjuangan Rasul sareng para sahabat. Salah jenak. Bade naon deui? Bade nyeurkeun i'tikaf di Masjidil Haram Makkah sareng di Masjidil Haram Nabawi. Bade naon deui? Bade nyeurkeun salat di Masjid Makkah Haram, di Masjidil Haram Makkah sareng di Masjid Nabawi. Minimalna kenging 40 kali sholatan teh. Teka bujeng cenah sholat pargunaan kumaha? Tadi kakantun wios ku sholat sunat oge. Usahakin sholat pargu salami di Madinah 8 dinten, ulah di hotel tapi kudu di masjid. Emak-ma bahkan sokir, neng ulah sok di luar sholat tak kudu di jero. Urang bade ka Masjidil Haram, ningali di luar geus pinuh komodi di lebet teu kitu. Da aya kalana anu di luar mah eta mah calali we ngahaja di luar. Di lebet mah sok aya keneh anu lowong, heug ari di Mekah ulah sok sapok-pokna. Kumaha sapok-pokna? Sigana di dituna ge moal kabagian tempatnya eta teh tara kabagian. Ulah sapok-pokna di Mekah mah. Naon sababna tah kitu? Ari disebut babales mah sanes ngan tadkiroh pangna urang kerahu kedah husnudon diniatan pangna ge tiap kaharam lebet ka pintu anu mana wae anu dibuka kela kamari mah ka pintu ieu ayeuna ditutup pintu ieu ulah putus asa nepi ka dinya pilarian deui pintu-pintu anu sanesna. Bahkan saya nama setiap kaharam teh lebetna ti babus salam. Tapi eta teh rata-rata sok lebet ti babus salama anu hotelna di ditu mah Basjin Ajijiah arahna ti ditu. Sumpingna ka masna tapi urang mah ti mana we teh lebetna. Sabada kitu kumaha bade i'tikaf? Ari bade i'tikaf mah kada di lebet. Mohon pangna atuh pilarian. Aduh ieu teh siga pinuh di mana pitempatkeun sok. Assalamualaikum ka urang negara batur. Da nya ge batur bahasana bahasa batur lain bahasa Sunda ari assalamualaikum mangalartos. Assalamualaikum. Ieu teh sok ngageser. Ya, sok ngageser. Usahakeun i'tikaf di Masjidil Haram teh anu katingali Ka'bah. Bari urang ningali naon? Ka'bah. Usahakeun di dinya. Di Masjid Nabawi urang bade i'tikaf. Bade ziarah ka makom Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bade naon deui? Bade nyumpingan makom ijabah anu aya di Madinah. Naon makom ijabah anu aya di Madinah? Raudhah. Antara makom kami sareng mimbar kami Raudhatun min Riyadil Jannah. Kade ayeuna mah duka tapi pamihajian mah nya. Upami umroh mah geuning di waktu sarombongan sarombongan sempetkeun urang salat di dinya ngadoa doana parantos aya dina manasik aya hiji rahasia teh ieu batur langki anu terangin di raudhah engke tingali aya tihang-tihang aya tulisanana nyayahnya dari mulai tihang aya tihang Siti Aisyah di dinya aya tihang Abi Lubabah di dinya urang taubat tihang tihang taubat disebatna teh aya namian di dinya tihang Abi Lubabah teras-teras teh eta kedah disumpingan aya deui hiji tihang Siti Aisyah di dinya mah cenah saur umat teh ngadoa hoyong dikuatkeun rumah tangga urang jeung salaki urang aya doana eta teh tiap tihang teh di tihang Aisyah Allahumma alif baini wa baina zauji kama alafta baina adama wa hawa di dinya saurna teh rata-rata sok rarusuh tara ditingali kitu nya urang kedah ningali engke sabab tihang teh nu aya nu aya tulisan aya nu teu aya tulisanna teras bade naon deui terakhir niat urang ka Mekah teh bade silaturahmi jeung muslimin muslimat saalam dunya anu aya di kota Mekah sareng Madinah. Mudah-mudahan
niat anu ieu sadayana tiasa dilaksanakeun. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Urang nandakeun cinta urang ka Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oge urang menyambut rahmat Allah lewat alasan sholawat. Ya Rasulullah zurna
Seni kusadayana kantenan teteh angkat tesareng caroge ridallah firido zaujiki wasuhtullahi fi suhti zaujiki ridho anjin aya dina ridho nu jadi salaki anjen ridho Allah aya dina ridho nu jadi salaki anjen bebendu Allah oge aya dina bebendu nu jadi salaki anjen. Pangna sate acan berangkat teteh. Sate acan berangkat, sate acan ngalengkah, kudu bersih heula sadaya dosa, utamina dosa kacaroge. Dina musofa hawe. Sate acan musofa sarang musanes, maka musofa heula kakula wargi mangga ngadeg calon duyufullah, calon duyufurrahman. Obat nyuhunkeun hapunten mudah-mudahan dilungsuran ku rahmat magfirah Allah disarengan ku istighfar mangga teteh salim ka akang. Astaghfirullah Rabbal Baraya. Astaghfirullah Minal Khotoya. Mangga sareng.
disambung kepala putrana, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak labbaik. Rai rakana, innal hamda kasakseniku orang sadayana, mudah-mudahan diserangan rahmat magfirah Allah. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Dilajengkan kana musofahah sadaya jemaah.